kitab Ihya'i Ulum, tina kitab Ihya'il Ulum. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetep milik Allah. Alladzi anu ahsana nu geus ngalustkeun ladzi tadbirul kainat kana ngatur pirang-pirang anu aya nu terjadi. Ulah dianggap biasa masalah dahar teh. Jalma teu boga alpar mah teu matak riweuh nyawa. Tapi teu manghi dahar mah kumaha? Nyawa bisa jadi riweuh. Maka cek Al-Qur'an palyang duril insanu ila ta'ami. Maka hendaknya perhatikan manusia tentang dahar. Maka dina kitab ieu ge rek ngajelaskeun etika tata krama dahar. Paholako maka ngadamal Allah al-ardo kana pirang-pirang bumi was samawat jeung pirang-pirang langit. Bumi ge make pirang-pirang. Sabab ardo teh kaasupna kana muannas majazi. Naon ari ngaran muannas teh kullu ma lahu parjun. Setiap nu ngabogaan parji eta naon? Muannas. Ari parjina bumi naon? Eta teluk parji, guha parji. Kullu ma lahu parjun disebutna naon? Muannas. Wa anzala jeung nurunkeun Allah almaa kana cai al-furrat anu tawar. Allah nurunkeun cai nu tawar. Enjing pangsadiakeun mik. Waya tak? Asa di surga. Minal mu'sirati tina pirang-pirang mega. Lain megawati ieu mah. Mega mendung. Pahroja tuluy ngaluarkeun Allah bihi ku itu mau alhuba kana sisikian. Jadi ari geus kacebor ku cai mah pasti bakal tumbuh naon? Siki. Jadi siki nanangeun ogenan ngaran kacebor ku cai mah pasti naon? Jadi. Tong ka ditu ka dieu pikiranana. Wan nabati jeung pirang-pirang jajadian. Wa qadaro jeung geus nangtukeun Allah al arzaq kana pirang-pirang rizki. Allah nangtukeun pirang-pirang naon? Rizki. Lamun diucapkeun kecap rizki, maka nu paling gancang ka harti ku uteuk adalah materi. Idza utliqal arzaq fal musyara'atu ala dihni huwa al amwal. Apabila diucapkan kata rizki, maka yang paling mudah dimengerti adalah naon? Materi. Jadi urusan materi mah ku Allah geus ditangtukeun, kulak canggem geus ditangtukeun eta. Wal aqwat jeung pirang-pirang kekuatan. Beda kan? Makanan yang menjadi kekuatan itu beda tergantung daerah. Tergantung. Kalau di Indonesia itu rata-rata makanan pokoknya adalah nasi, bukan beras. Tong ka sare kagak erek geus rek sare sih. Abong teuing, cek, kakarage erek geus paeh deui. Jadi makanan pokok Indonesia itu naon? Nasi, lain beras kade. Kayak gitu sih lagi suka makanan beas. Di kita itu di Indonesia itu bentuk itu menentukan nama. Lamun beas aya kene cangkangan disebutna naon? Pare. Mun geus ditutu ngaranna beas. Lamun nutukna tarik teuing ngaranna naon? Lain tepung. Beunyer. Aya beunyer lembut teuing bakatul ngaranna. Enta kaya sagede bakatul hiber. Diasakan tapi encan mateng gigih ngaranna.
kita harus gigih. Oh, berarti naik tina beas tapi canaon asak ngaranna gigih, asak ngaranna sangu. Ngaranna naon? Sangu. Sangu asak teuing ngaranna naon? Bubur. Sangu misah ti baturna remeh. Maka jangan pernah meremehkan orang. Jangan pernah meremehkan orang. Bahasa Inggris kosakatanya satu, rice. Naon? Matak mun dina pesawat ditawarkeunana chicken or rice. Ayam atau rek naon? Kejo gitu. Itu kayana bahasa naon? Sunda. Bahasa Indonesia. Wa hafidho jeung ngariksa Allah bil makulati kana pirang-pirang anu didahar. Dijaga sekali ku Allah Subhanahu wa taala kandungan-kandungan yang terdapat di dalam naon? Makanan. Itu semuanya adalah diperuntukkan untuk manusia. Maka jangan dikira sepele suguhan Allah berkaitan dengan makanan. Makanya ketika kita makan itu ada etika dan tata krama. Paliyang duril insanu ila ta'ami anna sobabnal ma'a sobba summa sakoknal ardo sakko pa ambatsna piha habba wa inabau wa qodba wa zaituna wa nahla wa hada'iqa wa fakihatau mata'al lakum wali an'a. Subhanallah. Makan we itu disagiokikeun ku Allah. Qawi al hayawanati karena jadi kekuatan pirang-pirang sato termasuk manusia. Karena menurut ilmu mantik manusia itu hayawanun, manusia itu binatang yang bisa berpikir. Maka Imam Ghazali menyamaratakan manusia dengan di luar manusia dengan kata hayawanat. Wa'ana jeung nulungan Allah ala taati kana taat. Jadi makanan itu adalah sumber energi untuk melakukan naon? Taat. Maka ada sebuah kisah Embang Mangli yang diceritakan oleh Abah Habib Lutfi bahwa Mbah Mangli itu ketika makan di hadapannya ada makanan, maka beliau itu sebelum makan itu menggunakan jas yang rapi. Jadi ketika ditanyakan, kenapa mau makan saja pakai pakaian yang rapi? Kata beliau, kita bukan semata-mata menghormati makanan, tetapi menghormati zat yang memberi rizki kita makanan. Saha Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal a'mali sholihah jeung pirang-pirang amal soleh. Bi akli thayyibat ku ngadahar pirang-pirang nu aralus. Jadi upayakeun urang teh makanan teh nu alus. Maka ya satu kaidah yang menyatakan nahnu mu'minun la naqulu illa thayyiban. Kita ini orang-orang beriman tidak pernah mengonsumsi kecuali yang thayyib. Thayyib itu ukurannya dua. Satu dari sisi hukum halalan. Dari sisi hukum nojana baik halal dzatiyahnya ataupun halal maknawiyahnya. Daging ayam halal, tapi hari menang nyolong mah jadi naon? Haram dari sisi maknawi hukumnya. Yang kedua thayyib. Thayyib itu ada dua. Satu, thayyib itu adalah bersih juga higienis. Naon cenah? Bersih higienis. Yang kedua bergizi. Naon cenah? Bergizi. Ieu teh bersih ya, tapi kurang gizi kangkung. Mata kakarage malaman pertama rek gas walau ujug-ujug kieu. Kita tingkatkan semangat kita, energi kita, gelora kita. Bagaimana Ramadan ini menjadi cara kita untuk mencuci otak kita, membersihkan hati kita, menambah keilmuan kita sehingga Ramadan ini menjadi lebih bermakna.
Wassalatu jeung ari salat rahmat ala Muhammadin eta tetep ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi kita harus terbiasa refleks ketika mendengar nama Muhammad itu kita ucapkan sallallahu alaihi. Kenapa? Salah satu tipologi tiga manusia yang dianggap rugi itu adalah man idza dzukirta wa lam yusolli alaik. Orang yang apabila nama engkau Muhammad diceritakan kata Jibril tetapi orang tidak tergerak untuk membaca sholawat Muhammad, itu harus tergerak. Dzil mu'jizati Kangjeng Nabi teh nu ngagaduhan mukjizat. Al bahirati anu ngelehkeun musuh agung. Apa itu mukjizat? Mukjizat adalah amrun khariqun lil adati makrunun bittihadin nabi. Kejadian yang mendobrak kebiasaan yang keluar dari manusia yang dikukuhkan menjadi nabi. Namanya naon? Dulu telah banyak diceritakan kejadian luar biasa itu ada 5. Satu kejadian luar biasa dari seorang nabi. Yang kedua karomat, kejadian luar biasa dari seorang wali. 3 maunat, kejadian luar biasa dari mukmin sholih. 4 irhas, kejadian luar biasa dari calon nabi. 5 istidraj, kejadian luar biasa dari manusia berdosa. Wala alihi jeung kakulawargi nabi. Wa ashabihi jeung ka sahabat-sahabat nabi. Sahabat itu man ijtama'a mu'minan bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa illam yarwi wa illam yatul. Manusia yang membersamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disertai dengan iman walaupun tidak pernah meriwayatkan satu hadis pun atau tidak lama masa kebersamaan dengan Nabi. Itu namanya generasi sahabat. Kita harus refleks. Geus gede mah harus naon? Refleks. Memahami tentang ilmu itu yang pertama adalah memahami definisi dahulu. Cek bahasa mantek tasawur. Nanti baru memahami hukum. Namanya apa? Tasdek. Memahami tasawur itu lebih didahulukan ketimbang memahami naon? Tasdek. Wal awwalu muqaddamun bitob'i. Memahami tentang tasawur itu lebih didahulukan secara karakteristik. Jadi entak ngaji itu harus terus semangatnya dielaborasi. Apa dielaborasi? Digali. Semangatnya digali. Solatan kalawan solawat tatawalla anu terus menerus. Cek bahasa Kiwari tatawalate kontinuitas, yaitu logat 2025. Naon cenah? Ala mamaril auqati sepanjang lewatna pirang-pirang waktu. Watatado apa jeung berlipat-lipat itu solawat. Bita'aku bisaati kusilih gentina waktu jam. Wasallim wasallama jeung mugama parin kasalamatan Allah tasliman kalawan kasalamatan kasiron anu loba. Amma ba'du anapun sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat jeung salam. Ngaranna cek ilmu bilagoh bade naon ngaranna? Faslal khitab. Bade naon? Jadi pemisah antara satu paragraf dengan paragraf yang lain. Ngaranna bade paslal. Fa inna maqsada dzawil albab. Dasanyana tujuan pemilik akal. Jadi muncul bahasa Kiwari the winning goal. Naon cenah? Naon the winning goal teh? Tujuan utama. Naon cenah? Jadi tujuan kita ngaji ibadah adalah liqa'ullahi ta'ala. Eta bertemu dengan Allah. Ini tujuan paling ujung manusia itu bertemu dengan siapa? Dengan Allah. Dalam surah Al-Kahfi di ujungnya dijelaskan bagaimana agar cara kita bertemu dengan Allah.
Wa may yarju liqa Allah wa may yarju ulaika yarjuna tijaratan lang tabung. Ayat di ayat Al-Qur'an surah Al-Kahfi paling ujung. Surah Al-Kahfi paling ujung. Wa may yarju liqa Allahi wa may yarju liqa rabbih falyamal amalan sholiha wala yusyrik bi ibadati rabbih. Ada dalam ayat itu ada dua cara agar kita bisa bertemu dengan Allah. Satu, falyamal amalan, maka hendaknya melakukan amal soleh secara kontinu. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, jangan pernah menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Bidari sawab, di negeri pahala. Ari akhirat mah negeri naon? Negeri pahala. Jadi di akhirat mah geus teu kudu mikiran amal, karena akhirat itu negeri naon? Negeri pahala. Nah, ada yang bertanya kitab Ihya Ulumuddin jilid 2. Mangga nu bade ngiringan. Wala toriko jeung teu aya jalan eta tetap ilal wusul kana sampai liliko illah pikeun berjumpa dengan Allah illa bil ilmi kecuali ku ilmu wal amal jeung ku amal. Jadi tidak ada cara, tidak ada jalan agar kita sampai kepada Allah, kita bertemu dengan Allah dan Allah dalam keadaan ridho kepada kita. Dua kata Imam Ghazali syaratnya. Satu ilmu, yang kedua amal. Tapi kalau ditambahkan dengan ayat Al-Qur'an yang tadi, wa may yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholiha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ada lagi dalam ayat yang lain. Dalam ayat yang lain itu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Itu dalam ayat itu syarat kita bertemu dengan Allah itu adalah kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Wala tumkinu jeung teu mungkin naon al muwadhabatu ngamayengkeun alaihi ma kana ilmu jeung amal illa bisalamatil badan kecuali ku salamet fisik. Jadi tidak mungkin kita bisa continue menuntut ilmu dan beramal sesuai dengan ilmu kecuali dengan salamatul badan. Maka menjaga kesehatan fisik itu bagian daripada tugas agama. Makanya dalam kitab Ihya Ulumuddin mempelajari tentang ilmu kedokteran adalah bagian daripada keharusan. Nah, yang hilang dari orang-orang beriman ini adalah hari ini hilang, umat ini menganggap penting tentang ilmu kedokteran. Apa yang terjadi? Umat Islam hari ini menjadi objek kedokteran, objek rumah sakit. Itu pemilik rumah sakit Siloam. Rumah sakit mana? Siloam. Dan itu pemiliknya masih oligarki yang punya Sinarmas. Ini saya ngobrol dengan salah satu pucuk pimpinan di Sinarmas, kebetulan orang Cileur, anak Uwa, di kakak. Dia kerja di Sinarmas, menjadi kepala divisi audit. Dan dia menceritakan dunungannya itu punya rumah sakit se-Indonesia itu 45 rumah sakit besar. 45 rumah sakit besar. Dan itu tiap hari ribuan orang masuk rumah sakit, sama dengan orang muslim mengeluarkan uang. Jadi kita tidak care, tidak peduli terhadap disiplin ilmu kedok. Jadi kita jangan merasa bangga. Bukan jangan merasa bangga, jangan merasa puas diri kalau ngaji sudah beres kiroati. Komo nuncan masih lain. Di mimiti akhir mereka balik kiroati jilid 2 we. Mikir atau silain teh mikir atau anggeus kiroati kalau arti pondok teh.
Dan ternyata itu, wah, triliunan uang dikeruk. Dari sakitnya umat. Kenapa? Karena kita tidak care dengan ilmu pengetahuan. Apal care? Deden? Tidak peduli. Itu silai ngai cicing di pondok, kerasaan geus jadi pengurus, ngaji geus tara. Kacau silai. Kacau. Kacau. Bahaya ya. Dalam 3 tahun bahaya. Tak mempeng Ramadan ngaji kabeh, wajib pokoknya. Kayak setiap murabi pokoknya mah pasti geus ditugaskeun ku Ang jeung ku Agus nu teu ngaji ontrog mau bedog pokoknya. Wala taspu jeung moal bersih naon salamatul badan, salamet fisik, illa bil at'imati kecuali ku pirang-pirang dahareun wal akwati jeung pirang-pirang kekuatan. Jadi salah satu penopang kebugaran fisik itu adalah makanan. Naon cenah? Makanan. Baik dari sisi durasi makan maupun daripada jenis-jenis naon? Makanan. Makanya kenapa Rasulullah dalam hadisnya menyatakan sumu tasihu, puasalah kalian pasti sehat. Itu karena durasi makanan itu menentukan terhadap kesehatan tubuh. Jadi kata para pakar, kalau 1 kali kita makan, itu fisik kita untuk mencerna makanan itu butuh 9 jam. Butuh 9. Jadi 1 kali 1 mangkok seblak, Lilis, 1 mangkok namanya, atau 1 mangkok mie ayam, atau 1 kali kita makan, atau 9 pasangan bala-bala dan surabi, itu membutuhkan fisik itu 9 jam. Berarti kalau 3 kali makan 27 jam, kalau 4 kali makan 36 jam. Ramadan itu mengajarkan kita tentang bagaimana efektivitas waktu cara makan. Sehingga waktu kita hanya 2 kali, 1 sahur, yang kedua buka. Berarti fisik kita bekerja selama 18 jam. 1 hari 1 malam itu 24 jam. Berarti dari durasi waktu 24 jam masih tersiksa waktu 6 jam. Fisik kita rehat. Fisik kita naon? Eta unggal poe rek sare ninyu mikieu ngagiling. Udang sare bala-bala ujung naon luput, jam 10 dahar, jam 11 seblak, tas asar dahar, begitulah. Entak katingali begitu gek langsung kieu. Itu kan terlalu banyak porsi makan, makanya cek Imam Ghazali, salah satu yang menjadi penopang sehatnya fisik kita adalah tentang bagaimana kita mengatur pola makan. Watanawul jeung ngaraih min hatinat imah biqadril hajat, ku ukuran kebutuhan. Jadi makanan itu adalah harus disesuaikan dengan kebutuhan fisik. Awas, bukan kebutuhan hawa nafsu, tapi kebutuhan tubuh kita. Tubuh kita ini butuh nutrisi, butuh kalori, butuh naon deui? Butuh. Itu harus disesuaikan. Makanya Rasulullah mengajarkan ketika kita makan, itu yang menjadi ukurannya apa? Kata Rasulullah, ketika kita makan sampai pada tingkat kenyang, sampai lezat-lezat ya, berhenti. Jadi menurut enak dahar, berhenti. Kalau diteruskan itu bahaya bagi tubuh. Ari urang mah keur enak-enak, ganti nu teh standar hiji di standar 2. No tadi make non sabuk, ganti heula logoran sabukna. Nah, gitu. Yogya siap. Nah, dari Jogja nih, alhamdulillah. Barakallahu fiik. Lanjut. Ala takarruril auqat, netepan kana
naon bulak balikna waktu. Pamin hadza maka tina kulantaran latas pusalamatul badan ila bilatimah. Pamin hadzal wajhi maka eta tetep tina ieu jalan qala ngandika saha ba'dus salafis shalih sawareh ulama-ulama salafus shalih. Innal akla sa'nyana dahar minad dini eta bagian dari agama. Makan itu bagian daripada naon? Agama. Bagaimana kita akan tegak sholat tarawih jika perut kita lapar? Bagaimana bacaan ini akan keluar pasih apabila kita kehausan? Maka penting ayat yang tadi itu menjadi satu renungan. Kalla apa tadi? Falyang duril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arda saqqa ambatna fiha habau wa inabau wa qadba wa zaituna. Nah, itu ayat renungan kata Allah Subhanahu wa taala, dan hendaknya manusia berpikir tentang bagaimana ia makan. Wa alaihi jeung kana itu aklu nabaha ngelingan saharabul alamin biqaulihi kudahan Allah. Wa wajeng ari Allah asdaqul qailin eta pang maha benerna anu ngadawuh. Jadi dauhan Allah mah pasti naon? Bener. Walamma ra'al mu'minunal ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqallah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanau wa taslima. Kulu pek dahar aranjeun. Nah, ieu cek dina ilmu usul fikih kulu itu fi'il amar. Tapi tidak setiap fi'il amar itu manana naon? Wajib. Makanya fi'il amar itu mananya dua. Satu, umdah makna pokok wajib. Al amru idza utliqa yansarifu lil wujub. Fi'il amar apabila dibaca satu kali itu mananya apa? Wajib. Yang kedua ada mana fi'il amar itu padlah. Mana second. Naon cenah? Jadi second makna. Makna yang dan itu banyak makna yang kedua. Salah satu makna kedua dari fi'il amar adalah al-imtinan. Allah memberikan anugerah. Jadi kulu bukan wajib, tapi menunjukkan bahwa Allah dengan perintah makan ini adalah memberikan anugerah kepada manusia. Satu, minat thayyibati tina pirang-pirang nu aralus. Wa malu jeung kudu beramal aranjeun solihan kana amal soleh. Jadi amal soleh dimulai dengan perintah naon? Makan. Ini menunjukkan bahwa tidak akan sempurna beramal solih kecuali kita dengan mempersiapkan naon? Makan. Menurut kaidah usul fikih bagaimana? La yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Tidak akan sempurna kewajiban kecuali ditopang dengan yang lain, maka yang lain itu menjadi terbawa wajib. Jadi ketika kita akan melakukan sholat tapi tidak kuat kalau tidak makan, maka makan menjadi non wajib. Paman maka sahajal mayuqaddimu anu maju man ngalakonan man alal akli kana dahar sahajal manu dahar liyasta'ina supaya ngieun penopang man bihi ku aklu alal ilmi kana ilmu wal amal jeung amal wayakwi jeung ngalap kakuatan man bihi ku aklu ala taqwa kana takwa. Palayan bagi maka terpenting naon ayat truk aya ninggalkeun man nafsahu kana di jiwa naman mahlan barina ngantep sudah anu kacida. Jadi orang yang makan orang naon cenah? Orang yang makan dengan tujuan mengambil kekuatan untuk mengaji, kekuatan untuk beramal, kekuatan untuk takwa, maka tidak boleh meninggalkan naon? Makan. Ulangan tep diri. Saum nepi kakeun burang peuting. Teu beunang. Eta hade teh. Mik. Han? Aneh mah. Ripuh.
Yastarsilu ngalepaskeun fil akli dina dahar naon yastarsilu ngalepaskeun man fil akli dina dahar istirsalal bahaim kalawan saperti lepasna sato fil mar'a dina tempat ngangon. Fa innama huwa dasanyana itu ma fa innama dasanyana perkara wan wari ma dari atun eta teh jadi pelantara ila dini kana agama. Jadi makan itu menjadi pelantara terhadap tegaknya naon? Agama. Makanya dalam teori perang, sehebat apapun tentara, kalau cadangan logistiknya berkurang, maka dia akan naon? Kalah. Makanya yang diambil oleh Presiden Prabowo Subianto itu adalah sekarang tentang naon? Swasembada pangan. Swasembada naon jana? Makanya salah satu naon kata kunci janjinya Prabowo apa? Makan bergizi gratis. Itu terkait naon eta? Makan, terkait makan. Wa wasilatan jeung jadi pelantara ilaihi kana emak. Yan bagi penting naon antadharo ieu nampak naon anwaruddin cahaya agama alai karena emak. Jadi agama ini tidak akan kokoh kecuali dengan kuatnya fisik orang-orang beriman. Fisik orang beriman ini harus kokoh, itu harus ditunjang dengan makanan yang sehat, halal juga bergizi. Beda tuh sarapan jeung naon? Sarapan bala-bala jeung lepet. Beda anu enjing-enjing nate sarapan nate pakai susu, buah apel, anggur, jeruk, makan siangnya kepala kambing. Beda tuh karapan ontek kieu. Beda jeung gehu kieu. Beda. Jadi kekuatan gehu dengan kekuatan kepala kambing itu beda. Beda. Wa innama anwaruddini jeung sapastina ari pirang-pirang cahaya agama ada buhu eta teh tata kramana tina itu aklu. Cahaya agama itu dimulai tina tata krama naon? Dahar. Wa sunanuhu jeung sunnahna itu aklu. Alati anu yarumu sanes kan yazamu yazimu anu nalian sal abdu bizamamia kana talina itu lati wa yulzamu jeung dikadalian saha almuttaqi jalma nu taqwa bilizamiha ku kendali na itu lati hatta yatazinu sehingga nimbang abdi bimizani syar'i kalawan timbangan syara sahwatat to'am karena sahwat dahareun. Jadi orang-orang beriman ketika makan baik porsi maupun jenisnya itu yang menjadi timbangannya adalah syariat. Jadi ulah dapon hayang, ulah dapon naon, lapar, entong dapon ngeunah. Orang-orang beriman yang menjadi barometernya, yang menjadi ukurannya, bagaimana ia makan, kapan waktunya makan, lalu apa jenis makanan yang mesti dimakan, itu yang menjadi timbangannya naon? Syara. Fi ikdamiha dina ngalakukeunana syahwat wa ihjamiha jeung naklukeunana itu syahwat. Payasiru maka jadi abdi bisababiha ku sababna itu syahwat eta mudappiatan anu nolak lil wijri kana dosa.
Wa mujlibatan jeung anu narik lil ajri kana pahala. Wa in kana sok sanajan bukti abdi piha dina itu naon sahwatu ta'am aufa eta memenuhi abdi hadon kana bagian li nafsi bikeun diri. Qala ngadawu Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna rajula saenyana hiji lalaki layu jaru eta yakin dibere pahala hatta pil lukmati sehingga dina satu huap. Jadi seorang tong nundutan urang Lampung ngaji ka erek sia mah. Longkatan. Ngaji selengkat lenggut ka karek malam kahiji. Jadi orang beriman itu diberikan pahala hatta dengan satu huapan. Yarpa'u anu ngangkat itu rojul hakana lukmah ila pihi kana cangkemna rojul wa ila pim roatihi jeung kana cangkem awewena rojul. Seorang lelaki itu diberikan pahala ketika dia memasukkan makanannya ke mulutnya atau ke mulut istrinya. Intinya apa? Allah Subhanahu wa taala menganggap penting bagaimana kita memberikan asupan makanan. Jadi hatta kita memasukkan makanan ke mulut kita, seandainya itu diniatkan untuk mengambil kekuatan taat, mengambil kekuatan ibadah, itu sudah diberikan pahala. Pun ketika kita memberikan makanan kepada istri, makanya yang terbaik memberi napakah itu kepada istri. Kakak bogo mah eueuh. Jadi mun kabogo minta dianturan mie ayam, ulah teuing. Ulah teuing eueuh keteranganana. Ulah boboliun hoyong apel segala rupa. Entong katipu si lain. Jadi can pugu. Jadi can pugu. Sok setia. Sano gitu saha? Ulah waka lah, komo. Encana naon geus Umi jeung Abi. Ya. Kacau. Atau memang aya optimisme gitu. Aya naon cenah? Optimisme. Belum apa-apa udah Umi dan Abi. Jadi sebaik-baiknya seorang suami memberi nafkah adalah kepada istrinya. Wa inna madzalika jeung sapastina ari itu layu jaru eta idaropa'a di mana ngangkat itu rojul ha kana lukmah bidini karena agama walidini jeung karena agama. Jadi satu suap nasi yang kita masukkan ke mulut kita sendiri, sesuap nasi yang kita suapkan kepada mulut istri kita, mulut kabogoh mah eueuh tong acan hoyong diamalkeun ti ayeuna montong nu ieu mah. Itu bernilai pahala seandainya diletakkan di atas aturan agama dan karena agama. Muraian barina nu ngariksa fihi dina itu robmu. Ada bahu kana tata kramana itu robmu wa wadhaifihi jeung garapan itu robmu. Waha inget nahnu ari kami. Nursyidu eta nuduhkeun kami ila wadhaifiddin kana garapan agama. Pil akli dina dahar. Jadi kata Imam Ghazali, saya akan menunjukkan kepada kalian bagaimana konsep agama dalam tata krama makan. Kulantaran ngajina bab makan, maka nyarandege bari nundutan si lain. Paro idoha kana kaparduanana itu wadoib, wa sunanaha jeung sunahna wadoib, wa adabaha jeung tata kramana wadoib,
Wa muru'ataha jeung kana muru'ah harga diri nawadoib. Wa hayatiha jeung tingkah nawadoib fi arbaati abwabin dina 4 bab. Wa paslin jeung 1 pasal fi akhiriha dina akhirna bab. Jadi aya 4 bab dina masalah naon? Etika tata krama dahar. Dan 1 pasal. Al-babul awal ari bab nu kahiji eta pima dina perkara labuda nu teu meunang henteu eta tetep lil akli dina dahar fi muraatihi dina ngariksana aklu wa inin paroda sanajan menyendiri si eman bil akli kana dahar. Kumaha tah? Dahar sorangan. Pensokai beda. Lamun dahar keur live TikTok mah make tata krama. Enak ya. Dumad leuwit. Sorangan we kau gurawul. Ah, itu diajarkan ini dia. Dahar sorangan jeung dahar babarengan. Aya etikana. Ayeuna mah terlalu banyak drakor. Naon cenah? Drama Korea. Wow, dahar paeuneun batur leup. Al-babus sani ari bab nu kadua eta pima dina perkara yazidul nambahan ma minal adabi tina tata krama bisa babil ijtima daharna ku sabab kumpul mukbang ieu mah munggahan halal akli kana dahar. Al-babus salis ari bab nu katilu eta pima dina perkara yahusun utang tu ma takdimat to'am nyuguhkeun dahareun. Ya, bagaimana etika nyuguhkeun dahareun. Jadi aya tata kramana. Aya alumni dia di Bogor, rata-rata di Bogor. Di pesantren Neng Haji Nela. Jadi santri teh nyuguhan dahareun teh eta teh mundur. Si laing mah nyuguhan ge ditanya nyuguhan, dikelek ieu ya. Botolna. Long. Wah we, tamuna sajam, geus eueuh deui. Jadi paling tidak aman susuguh di pesantren. Jadi angge sabaraha kali meuli piring jeung eteh meuli gelas tidak ada satupun yang tersisa. Geus si lain mah atuh gelas ge dihakan. Al-babur rabi ari bab nu kaopat pima eta dina perkara ya khusu anu tangtu ma ada wata kana ngundang kana naon cenah ngundang wa diapah jeung bertamu wa asbabiha jeung naon wa asbahuma jeung munyarupaan kana dakwah jeung diapah. Jadi bagaimana etika makan ketika bertamu menyuguhan kudu kumaha. Al-babul awal ari bab nu kahiji. Pasaran ngaranna. Bima eta perkara labuda nu teu meunang teu lil munfarid pikeun nyurangan minhu tina akli. Jadi bagaimana kita makan sendirian. Beda kan drakor awewe keur live dina TikTok daharna ngeuning. Nyeuh. Woh we batu Doraemon. Wawa jeung hari itu emak salah satu aksam eta 3 pirang-pirang bagian. Kismun ari sabagian eta qoblal akli etika sebelum makan. Wa kismun jeung ari sabagian ma'al akli eta teh etika sarta dahar. Etika ketika dahar. Wa kismun jeung ari sebagian eta badal pirogi sabada beres minhu tina akli. Al-qismul awal ari bagian nu kahiji eta fil adabi dina tata krama alati anu tata qaddama anu ngasongkeun anjeun alal akli kana dahar. Wahia jeung ari itu adab samatun eta 7. Jadi etika bagaimana menyuguhkan naon makanan.
Al awal anu kadihiji eta ayakuna yen bukti naon to'am mudahareun bada kaunihi sabada buktina to'am halalan. Yang pertama, makanan yang disuguhkan halus makanan naon? Halal. Ya iya. Etika menghadirkan hidangan makanan. Yang pertama naon cenah? Halal. Pinapsihi dina datiana itu to'am. Toyiban eta anu toyib. Cek tadi toyib ukuranana 2. 1 higienis. Naon cenah? Higienis. Naon higienis teh? Yang kedua bergizi. Higienis juga bergizi. Ngan paling geuleuh mah ningali cara menghindarkan makanan kaum perindapan. Dina TikTok kaum perindapan mah ngulekna komo anu ngieun emple-emple dicetakna teh di dieu tak beri asupkeun kana gorengan eta mah geus teu kaasupkeun kana halalan komo kana toyiban halalan komo cenah ieu aya lamun keur ngagoreng kerupuk ngagoreng naon tah ngajaran minyak nate ku ieu lamun nepi ka garing eta ngurukuk leho eta halus cenah pake merek ngurukuk cenah eta ge cenah Piji hati maksabihi pertama halal tina sisi kasabna itu to'am. Jadi halal dari sisi kasabna. Iyo mah daharun teh bergizi yo, tapi ladang jualan campur pertamax jeung portalit. Kacau tidak itu? Kacau itu. Indonesia sekarang ini negeri plus 62. Itu sekarang juara korupsinya itu Pertamina. Itu sampai di angka berapa triliun? 900 berapa? 900 triliun, lain miliar sama lilis triliun. Ada yang bertanya, Ustadz, nah PSGJ termasuk liga? Oh, kebecus. Jadi hijau kabisa merkado takdir Allah. Lawan jutaan. Keur ngaji ihya naekeun PSGC deui ampun. Mohon sok. Muapikon bari nangakuran li sunnati kana sunnah. Jadi pertama, makanan itu harus dihidangkan secara halal, baik dari sisi mengupayakannya. Naon cenah? Upayakeun. Matak ente ka kolot-kolot anu masih kene aya didoakeun. Kolot teh neangan usaha teh naon? Da beda bae. Usaha ladang halal mah ka anakna, ka pamajikanana itu dorongan lagi kanu halal. Makanya cek Rasulullah kullu lahmin nabata minal haram panaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari hasil yang haram itu menjadi neraka lebih utama. Neraka itu sebelum neraka hakikat nanti di akhirat. Neraka dunia itu panas, dicandak ngaji panas. Gek we di masjid geus siga alabatan digere ku linggis. Gek we cali geus langsung kieu. Korupsi 300 triliun cukup dihukum 6 bulan. Makanya usul ayeuna mah nu korupsi triliunan sina bersahabat jeung Ajroil. Mending sina bersahabat jeung sajana Ajroil. Hese lah teh. Wal waro jeung ari apik layak tasib eta teu ngupayakeun
la yuktasab eta teu diusahakeun to'am bisa babi makruhin ku sabab nu makruh pisari cek sara. Orang-orang nu warok nu kumaha cenah nu apik mah dahareuna teh teu pernah diusahakeun tina ladang makruh, tina ladang naon makruh teh dipikang ngewa. Ieu teh usahana teh tina ladang naon? Megat di jalan. Naon cenah? Kutong tarik. Ridho padahal ngurut tina hatena. Dibikeun tapi aya naon? Ngurut eta makruh. Teu meunang didahar gitu. Kamari ang tas ngabeko wios teu naroskeun. Ngalalemah di anhar. Nu ngabekona teh ngaranna teh Patri. Nanyakeun, "Tri, ente sebelum kerja proyek model kieu naon?" Abdi teh cenah pegawai negeri di DLAJR, Dinas Perhubungan. Nah geuning keluar, aduh cenah ngagebeg mah. Kapan cenah ari duit teh narima setoran ti parkiran, narima setoran ti bangsa supir-supir. Hiji waktu mana nyakeun cenah ka supir. Cikek nanya, "Ai maneh mere duit ka urang?" Ridho tuh, woro-woro ridho cenah. Mun ngasupkeun duit 5.000 perak, tuluy diasupkeun dialungkeun ka nu mere DLAJR eta teh duit teh meunang ngiduhan. Bari diobrolan kieu kop sia sing jadi penyakit burut, sing jadi penyakit kencing manis, sing liper, sing segala rupa. Eta teh cenah unggal supir kitu, kitu kabeh cenah. Ngagebog hate langsung cenah. Mikir badami jeung pamajikan kaluar cenah. Padahal sageudeung kepala dinas. Naon soalna? Sieun diri kaparaban ku duit ladang naon? Wah, enak boro-boro kitu korupsi 300 triliun mah eta mah. Nepi kana tulang-tulangna gitu. Jadi jalma nu apik mah moal konsumsi sesuatu ladang kasab anu naon? Makruh, haram makomo. Wala bihukmi hawa jeung teu ku hukum hawa nafsu. Wa mudahanatin jeung ladang antepan pidini dina agama. Kumaha ladang antepan dina agama teh? Menang duit terus we ajengan mah cicing teu keeng seueur saur ieu we amplop. Ta eta menang duit kasab ladang mudahana. Naon mudahana teh? Antepan. Naon cenah? Padahal penting, man ra'a minkum munkaron falyughayyir. Barang siapa orang yang melihat kemunkaran maka rubah dengan tangannya. Ada tangan anggota jasad, ada tangan kekuasaan. Fa illam yastati, apabila tidak mampu maka pabilisani, rubah dengan lisan. Fa illam yastati fabiqalbi, apabila tidak mampu dengan tangan dan lisan maka dengan hati. Fa illam yastati fabiqalbi wa huwa adapul. Mun urang ningali pamunkaran, bahkan diamnya itu karena dicocok oleh pemilik kemunkaran, maka kita mengonsumsi makanan dari hasil mudahana. Naon mudahana teh? Antepan kana maksiat. Padahal cekang jeung Rasul idza doharul bid'ah pasakatal alimu palaihi lanatullah. Seandainya telah nampak berbagai keburukan, kerusakan, tapi yang tahu diam 1000 bahasa, laknat Allah bagi yang tahu. Maka kalian itu nanti, bukan nanti saja, dari sekarang harus berupaya menjadi manusia yang peka terhadap amar ma'ruf nahi munkar. Alaman netepan kana perkara sayati nu bakal datang mapi makna thayyib dina makna lapan thayyib al mutlak nu dimutlakeun fi kitabil halal wal haram dina kitab halal haram. Wa qad amara jeung nyata geus marentah sallallahu taala bi akli thayyib kana ngadahar anu alus. Allah tos marentah kana ngadahar anu alus. Wa huwa ngaran thayyib teh eta al halal. Konsumsi dahar anu alus teh nu kumaha? Nu halal kade. Usaha halal, konsumsi halal. Wa qadama jeung ngaheulakeun Allah an-nahya kana larangan. Wa qadama jeung geus ti heula naon an-nahyu larangan anil akli tina ngadahar bil batil ku jalan batil.
alal qatli madarikeun ngabunuh, tabhiman karena muharakeun li amril haram karena perkara nu haram. Jadi Allah ngaheulakeun larangan konsumsi makanan naon batil ketimbang larangan naon membunuh. Kenapa? Sebab orang bisa terjadi membunuh itu bisa jadi karena faktor makanan haram. Makanya bibit buit naon cenah? Asal muasal perilaku buruk itu dimulai dari makanan haram. Wa tadiman jeung karena ngagungkeun libar katil halal karena berkahna makanan halal. Nya Aang mekal masantren sahabat ingat bapak di lembur usaha teh ladang korek-korek cok. Ladang korek-korek jadi ladang sampe lah, ladang kalapa. Tapi karasa keberkahan ku anak-anak naon karasa. Walaupun lancek-lancek ya nya miskin pisan mah henteu sih. Tetapi beunghar henteu tapi miskin pisan mah kumaha? Henteu da. Takajar araya usaha arosok. Ternyata itu dimulai dari bagaimana orang tua memberikan konsumsi makanan kepada anak-anaknya dengan jalan yang halal. Itu dahsyat sekali ngaran barokah tina ladang naon. Halal. Dahsyat sekali. Faqala ta'ala, ya ayyuhalladzina jalma-jalma amanu iman ladina la taqulu tong adahar anjeun amwalakum kana pirang-pirang harta aranjeun. Bainakum di antara aranjeun bil batil dengan jalan batil. Janganlah kalian mengkonsumsi harta-harta kalian dari jalan batil. Ila qauli wala taqtulu jeung teu meunang ngabunuh aranjeun anfusakum kana diri-diri aranjeun. Jadi bagaimana Allah memulai larangan mengkonsumsi makanan yang batil, lanjut tidak boleh membunuh. Artinya apa? Seolah-olah begitu dahsyatnya dampak dari makanan naon haram. Karena bisa jadi manusia terlibat pembunuhan itu dimulai dari konsumsi makanan yang haram, minuman yang haram. Orang membunuh bisa jadi karena dia mabuk. Dan mabuk itu adalah perkara yang haram. Kitab Ihya Ulumuddin jilid 2. Pal aslu makarin jadi asal pito ami dina dahareun eta kaunuhu buktina to'am thayyiban eta thayyib. Halus wa jeung ari itu kaunuhu thayyiban eta minal faraid bagian tina pirang-pirang kaparduan wa usulidin jeung pokona agama. Asani kangge awal sakitu heula. Awalan. Kamari langsung gaspol bisa masuk.